wal muradu bil hukmi adamul kalami aslan bi wujudi abatin tamna'u min wujudi, utawi kang den maksud kalawan hukmi adamul kalam iku oranana dawuh aslan kalawan totalitas bi wujudi abatin kalawan anane pancabaya karena ukan nyegah ya apat min wujudi saking onone ya kalam wa bima'nahu lan iku tetep ing dalam maknane ya adamul kalam as-sukutu utawi meneng wa bima'nahu lan iku tetep ing dalam maknane adamul kalam kaunuhu bil harfi utawi kaunuhu bil harfi anane kalam iku tetep kalawan huruf wa sauti lan kalawan sawara idil kalam kama utawi dawuh alladzi kan yaqulu lagi ono ya alladzi bil hurufi kalawan pirang-pirang huruf wal aswat lan pirang-pirang sawara walau balagolan sanajan tumukah ya kalam bayatal bila kotiin patok nabilada wa fasohati lan fasehat wa kana lan ana ya kalam kamalan iku sampurna binisbati kalam bangsakatan ilal hawadisi kemarin pirang-pirang kang anyar lan naqisati kang naqisoh dan kurang bahwa itu maka utawi waya kalam binisbati kalawan dan subangsakaken ila maqamil uluhiyati maqamaling panggonan uluhiyah sifat ketuhanan ila angin ala naqisatin adimatin iku tetep ingatase sifat kang kurang kang agung karena itu tetep ing dalam kalam rodilatani utawi kealaan loro kahinaan loro idahuma utai salah sawin rodilatani rodilatul adam iku dinana ayat Allah alladzi kang yajib wajib yang adam lil hurufi kadwe huruf wal aswat lan pirang-pirang sawara sabikon kalawan jaman sabik wala larikon lakor jaman lain wa yastaldimu lan ngepih netepi ya kalam bil harfi kudu saman ing kekaanya lewong itta sobat kesifatan yakman bihi kalawan kalam bil harfi wa ayu naqisatin a'zamu lan utai pun dikurang iku panglewe aku minaqisatil hudusi saking kurang nawaran kandatan anyar al-mulazimati kang ngintil netepi rupatal ittiqad ing bengetan narima butuh ala dawam dinyata seselamanan wallahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Masih dinararaga Imam Sanusi nyaritakeun sesuatu sifat anu mustahil ayana di Allah. Minangkana mah nganggeuskeun tina sifat ma'ani anu jumlah 7 teh dimulai kudrat irodat ilmun hayat sama basa kalam anu bade digarap ku urang teh ieu teh sifat lalawanan tina sifat kalam sifat dawuh supaya orang bisa ngebedakeun antara kalam aya urupan jeung kalam daya urupan kerja urang cacat karaya heula.
Dina setengah ibarat kitab nyaritakeun wayajibu pihak ta'ala al-kalam dina tijan teh wajib dina hakna dat Gusti Allah Ta'ala kasifatan ku sifat kalam. Allah wajib kasifatan ku sifat daud. Lamun urang keur nyaritakeun kalam eta kalam kabagi dua. Lamun cek Syekh Muhammad Al-Fudhali mah dina Kifayatul Awam teh hiji aya al-Fadhus Syarifah, anu kadua aya kalam dati. Lamun al-Fadhus Syarifah mah dawuh Allah tapi aya mimitina, aya tengahna, aya tungtungna, aya hurufan, aya ekroban jeung sajabina kasebatna al-Fadhus Syarifah. Aya kalam dati, ari kalam dati mah kalam anu aya dina datna Gusti Allah Ta'ala, aya hurufan, aya aksaraan, aya sawaraan, aya mimiti yang tengahan jeung akhirat. Jeung teu aya tungtungna tina daun langsung wewe. Lamun naliti Ibrahim Al-Bazuri mah kalamna kabagi dua. Imam Bazuri mah aya kalam dalun, aya kalam madlun. Dari kalam dalun, kalam anu aya mimitina. Ari kalam madlun, kalam nu teu aya mimitina. Kalam dalun para sadaya aya mimitina. Di mana mimitina? Gusti Allah dianjeun kalawan hakna. Miwaran kana kolam ditah nulis kalam, ditulis di Lauh Mahfuz hanya Allah jeung kolam anu hafal cara nulisna para sadaya. Sehingga dicaritakeun dina Al-Qur'an bal huwa Qur'anu majid fi lauhin mahfuz. Anu ditulis teh ku kolam Quran anu maha agung. Kalau sok dikalamin caritakeun kalam Allah fi lauhin mahfuz, ditulis di Lauh Mahfuz para sadaya. Setelah tercatat di Lauh Mahfuz, Allah miwaran ka Jibril supaya kalam eta diturunkeun ka Baitul Izzah. Baitul Izzah eta hiji tempat anu ceuk hiji riwayat mah aya di langit ka-4, ceuk hiji riwayat mah aya di luhureun sirah urang langit mah eta di luhur. Baitul Izzah engke kelak kalam anu aya di Baitul Izzah nu aya mimitian, aya hurufan, aya sawaraan bakal diturunkeun ke alam dunya sesuai jeung kebutuhan makhluk Allah, hamba Allah, umat-umatna para utusan di alam jagat. Itu proses pergantian nabi ka nabi, nabi ka nabi, rasul ka rasul. Jadi wajib mustari jauh lebih nabi akhir zaman junjungan orang sadaya kalawan ditugaskan ke Allah ditatap risalah, nyampe ke risalah dengan modal mukjizat adalah Al-Qur'anul Karim, kalam Allah. Diturunkan sesuai dengan kebutuhan. Lamun masyarakat nek nikah kumaha ya nikah, turun ayat para sadaya lawan diturunkeun ayat kapang ke rumah roba minan nisa imasna wasulasa wa ruba. Lamun umat rek munggah haji teu nyaho rukun hajina naon-naon,
di antara sa'i turun ayat deui inna sofa marwal marwata min sya'airillah faman hajjal baita aw ta'arad bil faqih sadaya. Dari naon-naon anu dibutuhkeun ku umat ku hamba Allah diturunkeun ke ayat sehingga kalam anu aya mimitina aya urupan aya saraan populer sok dinaran Qur'anul Karim dicicil kalam dunia teh aya 2 pendapat aya nu nyaritakeun 20.000 aya nu nyaritakeun 22 tahun itu para sadaya. Selama berapa tahun? Selama 63 tahun itu. Jadi berarti 53 tahun kurang lebih di Mekah, 10 tahun di Madinah, genep bulan sebelum wafatna junjungan di Padang Arfah tempatna dalam waktu haji wada turunlah ayat terakhir al-yauma akmaltu dubikeun kaberesna. Tah eta kesebutna kalamullah. Kalamu eta mah aya aksaraan. Kalamu eta mah aya mimitiran ditulis ku kolam itu para sadaya. Kalam eta mah aya tengahan, aya tuntunan, aya akhirat. Itu eta teh kasebutna kalamullah. Ari kalam aya dina datna Gusti Allah mah kalam madlul ngaranna atawa kalam dati ngaranna mangrupakeun kalam dawuh nu teu aya mimitina, nu teu aya pertengahanana, nu teu aya akhirna, teu repeh sanggeusna dawuh, teu aya hurupan, teu aya aksaraan. Eta mah kalam aya dina datna Gusti Allah. Kumaha mun aya nu nanya ka urang, cek nu nanya punten cenah ari Al-Qur'an eta kalamullah lain cek urang kalamullah. Kapan ieu mah kalamullah nu ieu kalam aya tulisan aya aksaraan ta eta mah ngajawab lo bari natu kudu bari dieu. Ditarik urang ke dieu kakara omongkeun wayajibu biha kita ala al-kalam wajib dina hakna Gusti Allah kasifatan ku sifat dawuh kabagi dua aya al-Faru Syarifah cek Muhammad Al-Fudhali aya kalam dati aya kalam dalun cek Ibrahim Al-Bajuri aya kalam madlul. Kalam dalun mah merupakan kalam nu aya mimitian, aya aksaraan, aya urupan, aya sawaraan, aya hitungan. Ari kalam madlul mah kalam nu aya mimitian, aya urupan, aya aksaraan, aya sawaraan, aya tengah, aya itu. Laju Al-Qur'anul Karim kalamullah. Ngan eta kalamullah ma'aydi ana Al-Quran numatak Al-Quran di jalan kalamullah karena samakna kalamu aya dina datna Allah jeung kalamu aya dina Al-Quranul Karim eta teh samakna para sadaya. Ngan teu beunang dicaritakeun bahwa Al-Quranul Karim kalamullah sebagian dina kalam dati teu beunang. Kenapa nggak benar? Karena kalamullah nu aya aksaran Al-Qur'anul Karim, aya aksaraan, aya sawaraan, aya mimitina, aya tengahna, aya ujungna. Lamun eta kalam nu eta sebagian daripada kalam dati hampir menyamaratakan kalam dat Gusti Allah Ta'ala sarua pada data anyarna. Sedengkeun kalam dati mah qadi kalam qadi mual cicing dina hadis pasti cicing nage dina qadi itu para sadaya.
berarti simpul nama Al-Qur'anul Karim kalamullah, panadingaranan kalamullah karena Quran eta sama jeung kalam datna Gusti Allah Ta'ala. Karena mati titik seperti itu para saya. Jadi itu ayah repeh Quran dan kalam datna mata ujungan terus kira daya dau wae terus dau abadan itu ayah ujungan para sadaya. Areta cenah nguping sejarah Nabi Allah Musa alaihissalam ketika berangkat di Madian, karena itu Nabi Musa Nabi anu diturunkeun Allah sesuai dengan generasi di masa-masa harita, karena bakal berhadapan dengan jalma anu gagah dudiana, gagah kasabjanana, gagah wibawana, Fir'aun garana, dilawanan teh ku Nabi anu gagah teh. Itu setel ke Allah setelan anak Nabi Allah Musa alaihissalam. Eta Musa lamun ngali sejarahna, lamun Musa geus marah ngabili diri para saya itu. Bulu awakna bae eta baju kabeh tembus. Bulu awak jadi ruang cucupem di bawah luar. Nabi Musa diberi kalainan sakalina atau kurang kipti sakalina pilbang semua boleh pakai itu Nabi Musa dikersahkan sageusna gebuk nampilin orang kipti manusiawi anjeunna rek bikin seperti gunung ditakabur Allah berangkat ka Madian papanggih jeung anak Nabi Syuaib alaihi. Nah, Nabi Syuaib dibekalan itu eta itu para sadaya lain di Nabi Syuaib hakikat Nabi itu turun di Nabi Adam turun terus turunnya tak ke Nabi Syuaib pun Nabi Syuaib dibikin kami nantuna ke Nabi Musa alaihi eta itu mantap munasabah etanya dengan jauh riwayat pikir nyaritakeun lamun orang usia geus pas 40 tahun maka disunahkeun make itu sunah dia mah isin dia di pemajikan dengan waktu dengan dukun pada dia negara yang umur sakit itu sampai itu segala macam kita datang ke hiji tempat Nabi Allah Musa dipanggil ke Allah pada sadaya. Nah ayat panggilan kawan sahaya urung lain Allah dan urung bukan rahasia Allah. Datanglah Nabi Musa tadinya para sadaya barang datang kadinya eta hijab pan kalamullah ma'ani tersebut anu tujuh terpudrot terodat ilmun hayat sama basar kalam itu ma'ani wujudiyah ayat mungkelna tah lantaran ieu kalam tina setengah sifat ma'ani maka dibukakan hijab anu nutupan Nabi Allah Musa eta Nabi Musa bisa paham naon-naon didawukeun ku Gusti Allah Ta'ala. Itu para sadaya pas datang kalian di tempat Nabi Musa paham bertepatan pas kadinya bertepatan dawuh Allah innani anallahu aing ieu Allah cek Allah di Al-Qur'an di surat Toha fa'budni la ilaha illa ana fa'budni lidzikri innani anallahu aing teh Allah subhanahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata lidzikri. Salah untuk salah Toha surat Toha ayat 14. Pas datang kadinya Allah kedawuh eta para sadaya dibuka hijab Nabi Musa, begitu hijab dibuka eta Musa lain ngadenge kuceuli tapi bisa paham Nabi Musa karena ingat ingin kuceuli mah udah salah
bisa paham Nabi Musa bertepatan Allah ke dawuh eta cek Allah la innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata lidzikri innani anallahu ain teh Allah la ilaha illa ana teu aya pangeran angin aing cek Allah fa'budni maka kudu ibadah sia Musa ka aing wa aqimis sholata lidzikri adekeun wajib salat dikeun supaya kembali eling ka aing datang kadinya eta bertepatan kakara datang kadinya teh dawuh tentang Nabi Musa merasa deh tepaham deh Allah deh eta lain Allah tentang dawuh terus dawuh bertepatan Musa datang kadinya hijab dibuka ke Allah Nabi Allah Musa bisa paham bertepatan dawuh kadinya Allah dawuh innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata lidzikri cek Allah itu barang datang lidzikri rabbi hijab ditutup ke Allah lain Allah dawuh sampai kadinya terus Allah maka ya dawuhna terus jadi taya mimitian, taya tengahan, taya ujungan eta mah terus wae dawuh Nabi Musa henteu paham deui kana dawuh karena hijabna ditutup deui ku itu Allah rahasia seperti itu eta para sadaya Nabi Musa barang geus eta teu paham kana eta Nabi Musa setiap ngadenge sawara jalma pingsan ngadenge sakuro pe pamajikan ngajak ngobrol ka salakina ka Nabi Musa boya kulinting utuban deui nek paeh lantaran pungarasa teu leulahna ngadenge sawara manusia sawara makhluk dina sakitu lejatna paham kana dawuh Allah sehingga ieu awak teh lamun ngadenge sawara makhluk kekejetan nek paeh sabaraha poe katilu-tilu gitu baik kekejetan dasar ngadenge sawara pamajikan langsung kedetan wong nek paeh pun nyeri kana ceuli pun nyeri kana hate gitu saking geunah-geunahna lejat-lejatna na paham kana dawuh Allah harita teh Allah uningan ningali Nabi Musa geus teu kuateun maka begitu tilu poe tilu ketinggalan seperti tadi rap deui Nabi Musa kembali normal deui ngadenge dawuh pamajikan lalu saja bina biasa we tah deui ayeuna tah eta Allah henteu cicing dawuhna terus bae henteu aya awal daya tengah daya ujung terus-terusan langgeng dawuhna numawi wal muradu bil hukmi anu dimaksud ku hukmi ini ada mulkala totalitas aslan teu aya dawuhna biwujudi apa tintang naumin wujudi ku ayana panyakit anu nyegah kana teu bisa dawuh gitu eta mustahil ayana di Allah para sadaya Allah teu bisa dawuh lantaran kata rajang ku hiji panyakit anu teu panyakit teh ngadatangkeun teu bisa dawuh eta hartina hukum maka eta mustahil ayana di Allah cenah Allah teu dawuh da ulang kitu hukum cenah Allah na keletah na aya panyakitan atau mustahil ya ada mulkalam aslan diwujudi apatin aya panyakit tamau min wujudi anu bisa nikah karena teu bisa ngomong disangka anu tetap dawuh na kuletah meureun atuh lain dawuh Allah mah kalamna Allah bae ka Allah mah itu lantaran moal aya titik sama antara dawuh urang jeung dawuh Allah dawuh urang mah dawuh aya urupan aya mimitian aya saraan tengahan aya ujungan karing sawarana kalam kuletah daun orang Gusti Allah diajar karena mukhalafatul hawadisi mau titik sama daun Gusti Allah lain tulisan itu lain ayat mimitian asawara ayu pada saja bina tapi daun ku kalam Allah wajib Allah
itu para sadaya. Ada mustahil di Allah itu. Anu kadua opi mana wasuku maknana buk min adamul kalam teu ngomong teh asuku pedara berepeh wangtan itu ya. Begitu Nabi Allah Musa dipanggil Allah rek diberi instruksi berangkatnya eta ka Fir'aun. Datang ke hiji tempat Nabi Musa dibuka hijab menutupan Nabi Allah Musa sehingga Nabi Musa bisa paham karena dawuh Allah bertepatan dina inna Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri rabbe eta lain Allah na sukut lain cici lain cici. Nah atuh Nabi Musa ada ditutup deui ku Allah, dihijab deui, teu bisa paham kana dawuh salanjut. Nah, karena lamun Allah nantina ngomong rabbe cici atuh no beda kalam aya huruf aya salanjut sajabi. Mustahil ya Allah itu para sadaya. Dua Wabi maknahu anu nomor katilu kaunu bil harbi wasauti mustahil deui. Mana teu ngomongna Allah teu dauna Allah sarua jeung ayatna kalam Allah eta meuli huruf meuli sawara. Itu mustahil Allah ngadawuh make huruf, Allah ngadawuh make sawara. Nu mantap eta Mu'tazilah pernah pasea di ahli sunnah para sadaya. Mu'tazilah teh kelompok rombongan Wasil bin Atha. Eta kelompok Wasil bin Atha pernah pasnya jeung kelompok Asy'ariyah. Masih dikeun masalah kalam. Jeung Mu'tazilah mah teu kaharti mal nya kalam ongkoh tapi eueuh sawaraan. Mu'tazilah. Lantaran logika Mu'tazilah mah setiap omongan mah tuh omongan ieu udah sawaraan. Itu teka harti ongkoh kalam omongan tapi usahawan teka harti itu para sadaya. Nah diajak berpikir ku ahli sunnah ke rombongan Asy'ariyah lain Allah seperti begitu diajak ta'akul diajak motak diajak mikir. Cek rombongan Asy'ari anjeun teu percaya bahwa kalam eta kudu aya sawaraannya. Setiap kalam kudu aya sawaraan termasuk kalam Allah kudu aya sawaraan. Teka hati bakal ongkok kalam tapi sawaraan. Nah cek Imam Asy'ari ari anjeun kosok ngalamun. Cek rombongan Mu'tazilah kosok ai ngalamun eta kata-kata hati. Dongor ngalamun tadi. Dongor ka kamu. Ayo berbunyi mak ai banu ngalamun gitu. Ngalamun di dahayaran ngalamun bang Haji Samsul pinggir tukul ya atau ngaji tak tukul ngalamun kayak kawin deui bayang-bayang eta pan hadisun nafsi ngaran ngalamunan hate kata hati jeung Asy'ari anjeun sok ngalamun sok ngomong hate anjeun sok cek Mu'tazilah teh kumaha ngomong atuh hayang anu ka hate teh. Lalu tak hadis nafsi lamunan hati ucapan hati ayat sawaran tahu. Jadi Mu'tazilah jauh sawaran. Kata siap. Kekasih detik jauh. Sia bagi ruang aing ayat kata-kata hati. Itu ngalamun sok ngucap eta hati hayang anu. Kalam hati ongko eta ucapan hati tapi usawara tapi kan hati kurang hati eta kitu lantas setiap kalam aya sawaraan kalam hati jadi urang manusia hawadis ucapan hati pada usawaraan tapi kan hati kurang atuh komo kalam dadi jeung Mu'tazilah aing eleh cenah kitu selang Mu'tazilah harus nah aya sieun diajak diajak mikir punten lain Allah seperti itu lain ngan eta mah diajak mikir gitu Mu'tazilah. Izil kalamul ladzi yakunu bil huruf wal aswat karena ari ngaran kalama bakal bukti bil huruf aya hurufan wal aswat aya sawaraan. Ya emang ge paham Mu'tazilah ge gitu ya tapi pasti mah kalamna kalam hawadis. Kalam maya hurufan kalam kumaha lamun eta kalam
ucapan eta sekali ngucap ngentep seueuh peperetelan ngentep seueuh ka hati jasa para sadaya pasehatna bilagahna sampurna kata-kata susunana tah lamun kitu kakumata walau balago boyatal bilagati lamun eta kalam ucapan dugi kana bilagah pasohat wa kana kamalan binisbatil hawadis anaki soti lamun eta ucapan dugi kana bilagah pasehat ucapan anak kamalan susunan katana sampurna dinisbatkeun ka manusia anu sifat kurang di manusia bahwa binisbati ila maqamil uluhiyati ila naqisatin adimati lamun dinisbatkeun ka manusia kurang eta emang lagi gagah itu ucapan gitu tapi lamun dinisbatkeun ka Allah atuh kurang di Allah eta kurang tak kitu eta hatina lamun eta ucapan dinisbatkeun ka manusia nya bilagah nya pasehat dawuhna teh kamalan susunan katana sampurna rapi jasa dinisbatkeun ka hawadis maka urang ka manusia angkat jempol kurang kabeh jadi rumah sampurna di segala ini tapi lamun dinisbatkeun ka Allah atuh kurang ta Allah eta kitu lain boga Allah eta boga manusia kitu maka mustahil Allah Ta'ala dawuhna seperti kitu dawuhna bilaga dawuhna pasehat sampurna kata-katana lain pikeun Allah tetapi pikeun hawadis diantara pikeun orang manusia lamun aya di Allah manisbatkeunana mustahil pasti Allah bakal boga sifat kurang karena saha maha bersih Allah an-naqsin tina sifat kakurangan maka Allah mah mustahil ngagaduhan sifat kurang kusababna itu tetap saja bilagah di manusia di Allah mah mustahilun ayana seperti itu tetap bayang kota kumaha terjadi kitulah bilagah pasehat sampurna susunan katana irtihi karena eta pihi kalam tersebut lamun kira-kira dinisbatkeun ka Allah radilatani bakal aya dua kahinaan salah sahiji tinu dua radilatul adam alladhi yajibul huruf wal aswad sabiqan wala bakal terjadi kahinaan eueuh itu lantaran wajib eueuh na teh dasar aya huruf aya sawara teh amal mayen bae waktu aya bingkem artinya aya kabingkem teu ngomong bae berarti adam teu ngomong eta baik sabiqon wa imalahi kon itu ngabingkemna atau aya mimitina aya ujungna kana aya hurupan teh sedangkan sementara eta atuh mustahil Allah ayana di mana wa yastaljimu hurusa manita sopabi ayana anu kitu mah dina hiji jalma kasifatan sifatanya kurang manusia teh lain di Allah tah kudu ngabingkem tina ngomong eureun teh itu muka duana wa ayuna kisotin adzam minna kisotil hudusil mulazimatil rokotatil tikawar ala dawa wa ayuna kisotin mual ayat kahinaan kakurangan anu banget pohara daripada kakurangan sifat anyar notepan dira rokotal tikawar ala dawa pasti orang bakal termasuk bentukan manusia anu kabutuh salawasna berarti teu aya deui kakurangan anu maha kurang di antara jasa kabeh kurang adalah nyaeta kakurangan anak urang sebagai manusia hawadis teh karena urang mah pasti rubqatal ibtikor dawa selamana bakal tergolong jalma ibtikor mika butuh para sadaya butuh karena ngomong lantaran capek butuh istirahat terus istirahat butuh ngomong deui jeung saja bisa jadi mun kenyaritakeun omongan gitu maka mustahil Gusti Allah Ta'ala kasipatan ucapan anu bilagah pasehat sampurna susunan kata bagi aya sawaran aya urupan mustahil ngaranna karena eta mah ayana model itu dina hawadis di urang manusia teh ngaranna hiji ta wasania nu kaduana